Masya Allah. Kula baheula didatangan almarhum almarhumullah Habib Umar. Allah yarham. Orang maca Fatihah heula. Habib Umar Pasuruan Al-Haddad. Khususan Habib Umar Al-Haddad. Ghafarallahu lana wa lahu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wahara eta Habib Umar, Masya Allah. 3 kali silaturahmi ka bumi kuring teh. Eta cek Habib Umar, Kiai, yang namanya piring pasti bentrok. Satu aja jangan pecah. Jelas ai jelema mah loba pendapat atuh. Ieu mah pendapatna lain, ieu mah lain-lain jam masing-masing. Ai sering panggih mah sakeheul-keheulna. Cager. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi atqanal masnu'at wa fataral mawjudat wa amatal ahya wa ahyal amwat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Rabbul aradina was samawat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda wal karamat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati wassa'at. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun ulah wassalamna doang bisi tadi syafaatan ku nabi. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammad badiru bil a'malis salihati qabla an tushghilu wa ajjilu bit taubati qabla an tamutu. Wa qala fi haditsin akhar al mautu tuhfatul mu'min. Wa qala aidan ma ala ahadikum idza arada ayyata saddaqa bi sadaqatin tatawwu'an ayyaj'alaha liwalidayhi fayakuna ajruha liwalidayhi walahu mithlu ujurihima
min ghairi ayyan qussa min ujurihima syai'un. Wa qala imamuna Syafi'i radhiyallahu an yustahabbu indal qabri ayyu syai'in minal Qur'an wa in khatimu kullahu kana hasanan. Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwasalam mugia Allah curahkan kaharibaan alam kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad al-mukarramun para masyaikhil kiram, para kiai baik kiai nu sepuh maupun kiai anu anom, bil khusus guru urang selaku pimpinan pesantren Al Hasanah, guru urang anu ti Bogor, oge guru urang anu ti Serdang selaku besan Sohibul Bait, kori urang anu ti Panongan asalna ti Jambi, urang daroakeun ku sadayana kiai-kiai urang guru-guru urang sing para ranjang yuswa anu bararokah. Manawi aya pejabat pemerintah setempat ku kaula dipika hormat. Teristimewa keluarga besar Sahibul Haul almarhum almaghfurlah Abah Haji Epi sakaluargi terutami Ibu Haji ne putra putri mantu cucu beliau ku kaula dipika hormat mugi-mugi almarhum nuju ngambah di alam barzakh di alam kubur sing aya dina rahmatna Allah, sing kenging pangampura ti Gusti Allah, dicaangkeun di alam kuburna, ditempatkeun di raudhatan min riyadil jannah. Ibu Haji beserta putra putri mantu cucu almarhum mugia dipaparin kasehatan lahir batin, dipanjangkeun umur, putra putri cucu almarhum mugi-mugi dijantenkeun dzurriyyatan thayyibah, putra putri anu saroleh tur sarolihah, amin ya Allah ya Rabbal. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ieu haul teh parentahan agama, urang mah ahli sunnah wal jamaah anu dididik ku kiai-kiai urang ku guru-guru urang sok aya tepung tahun ngayakeun haul anu teu karaos dulur urang sepuh urang Bapak Haji Epi tos tahun. Para hadirin tah ieu haul parentahan agama wa fi'lullahi fihi hikmatun wa illam tasil uquluna, setiap dadamelan Allah itu ngandung rahasia, wa illam tasil uquluna sanajan otak urang tenepi kadinya, nepi bae syukur, tenepi teu jadi masalah, nu penting ulah loba komen kecuali nanya lamun memang teu nyaho. Loba ibadah ge nu teu kaharit cek urang mah ja urang teu nyaho rahasiana. Sok contoh ulah jauh-jauh urang salat, syarat salat kudu boga wudu, sedangkan batal salat diantarana hitut alias muak. Sok ayeuna urang boga wudu cos be muak, rek salat kudu wudu deui teu? Wudu. Kunaon ieu jubur nu salah, kunaon beungeut nu dikumbah?
Hayo pikir. Nu boga salah saha? Bujur. Ai nu dikumbah. Heuy, ai banget boga salah tante. Itu boga kaisin deh. Cos be muak di nu rame. Dut be kadenge, pan berem ta banget. Diizin-izin ku si eta. Kunaon nu dikumbah kudu dikumbah banget. Ai bujur dikumbah tara. Wah, jelema na kudu ngumbah bujur. Cek adat mah atuh teu kaharti ngan ieu kulantaran parentahan Allah atuh geus laksanakeun bae. Contoh deui seueur mayit eta urang jelema nu maot kudu dipandian, kudu disolatkeun. Enggeus bae padahal mah kuburkeun. Naon sababna? Eta nu paeh kudu dipandian. Sabab teu bisaeun mandi sorangan. Atuh bebongkong ngaranna bisa mandi mah. Kulantaran itu parentahan Allah laksanakeun bae. Doang kamari keur munggah haji. Kaleresan kuring jeung ieu ye. Tetehnya kiai mah nya. Haji lilisnya. Munggah haji. Eta jamaah wukuf di padang Arafah. Geus wukuf di padang Arafah ba'da Isya diberangkatkan. Anu ba'da Isya, anu ba'da Maghrib, anu jam 11 peuting. Kumaha antrian kendaraanana. Berangkat menuju ka Muzdalifah. Rek naon ka Muzdalifah? Rek mulung batu. Heh, ieu ibadah mulung batu sagala. Neuk naon kudu mulung batu di Muzdalifah jangan buadag diputat ke batu ieu. Kulantaran parentahan Allah atuh laksanakeun bae. Aju rek naon ta mulung batu? Endeu ka mana? Endeu ka Mina. Rek naon? Rek malang batu. Ya eta nu dibalang ku urang di Mina ja batu deui bae. Mulung batu malang. Heh, lamun dipikir piraku ieu ibadah kudu kikituan sagala. Kulantaran parentahan Allah. Naon rahasiana, hikmahna? Wallahu a'lam. Jah Haji Jamaluddin ge can nyaho atuh komo banget nu kieu. Nah iya. Sok, tak Bu. Masya Allah. Kunaon urang teu nyaho, ku bodoh. Gatipan ari bodoh mah. Gitu. Mantak ilmu dibagi-bagi. Dina agama be aya ilmu qiraat. Ku guru kahali qiraat. Kudu kahalina da ku guru mah. Aya ahli fiqih, aya ahli alat, aya ahli balaghah, aya ahli naon ngaranna hadis, aya ahli tafsir. Tadi bagi ku Allah. Para hadirin wal hadirat. Nah ieu tadi tah doang Ustad Abdullah Fikri eta maca Quran ngeunaheun tante. Ja calala geuri ceulina mah. Ya. Masya Allah. Tuh. Geus setia pada melan Allah ngandung rahasia. Ngandung hikmah. Efekna leutik. Ngandung rahasia. Contoh, Allah ngadamel makhluk leutik, beureum, tongok. Sok aya kanyut nyelap deh. Eta tongok leutik satoa nama tapi lamun geus ngegel segede berenuk. Naon eta Gusti Allah nyeentong atuh duka. Wallahu a'lam. Wa fi'lullahi fihi hikmatun wa illam tasil uquluna. Geus ari dadamelan Allah ngandung rahasia. Para hadirin wa illam tasil uquluna sanajan otak orang tenepi ka dinya. Tak ieu min jumlatina parentahan agama ya haul. Geus diayakeun haul, da Kangjeng Nabi ge sok haul. Satahun sakali zarah Rasulullah ka ahli Uhud. Para hadirin wal hadirat, geus tujuan haul anu kahiji silaturahmi. Naon cenah? Iya urang putat sanajan tatangga panjarang ipanggih kieu. Tapi wasilah
alhamdulillah keluarga almarhum Abah Haji Epi ngayakeun haul urang kara rumpul minimal sasalaman cager sia cager di mana bae sia geus 2 minggu teu kadeuleu uing gering sia doang nu teu noong tolol sia durder bebas sia deui bae eta wasilah tah tapi sia kudu cager atuh cager alhamdulillah oke aing mau bakakak ka imah sia oh ira atuh kudu kumangke be sasalaman tuh wasilah silaturahmi kararumpul ayeuna putra putri almarhum nu deket nu lada jauh alhamdulillah besan kararumpul di dia ialah haul silaturahmi ajaran agama diparentah ku Rasul pala hadirin mantak lamun jelema tilok silaturahmi tilok alakur jeung dulur bedegong akhirna hate miskomunikasi cek budak warimah naon bae eta bahasa musmas mis ja teu ngarti kula mah bahasa kuari enggeus ulah kitu jarang kapanggih kitu bae geus hareusi amat coba eta urang pala hadirin Masya Allah kula baheula didatangan almarhum almarhumullah Habib Umar Allah yarham urang maca Fatihah heula Habib Umar Pasuruan Al-Haddad khususan Habib Umar Al-Haddad ghafarallahu lana wa lahu Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Malik yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin pohara eta Habib Umar masyaallah 3 kali silaturahmi ka bumi kuring teh eta cek Habib Umar kiai yang namanya piring pasti bentrok satu aja jangan pecah jelas aya jelema mah loba pendapat atuh ieu mah pendapatna lain ieu mah lain-lain ja masing-masing aya sering panggih mah sakeheul-keheulna cager tah geus urang ieu kudu silaturahmi jeung dulur pan kadang-kadang jelema kuari mah ai dulur sorangan sapeujit teu wauh ari deung-deungeun pada loba duitna dulur kula eta cenah aya nu kitu eta hi nya macem-macem bae tah ieu geus silaturahmi atuh diparentah ku agama makana kolot baheula mah punten ya Abah Haji Nasuha eta ngadidik teh ka urang pohara ya ieu di Tangerang ya aya keneh teu kieu di Pandeglang mah aya keneh lamun 2 poe deui ka lebaran atawa sapoe deui eta sok siling anteuran aya keneh teu bah di dieu eueuh waduh Mah Haji ayakeun ih jadi ditu mah punten eta Umi Haji di urang mah di Malingping tuh di Pandeglang atuh aya keneh cek indung jakuring eta baheula indung kuring mah indung kuring karek 4 tahun pupus Umi kuring ja masih keneh terus siling anteuran bae ya Allah baheula mah kitu ya ceng ieu baskom nu hejo bikin ku sia nya ka pasar Kemis eta kakak bapak sia berarti uas sia baskom nu hideung bikin ku sia ka ditu ka pangodokan eta adi aing berarti bibi sia tah ieu baskom anu putih bikin ku sia ka sindang sono ka ditu ka pondok tah eta adi bapak sia nu tukang ngabeakeun pakaya koloten eta mah cenah geus teuing cenah bere bae karunya tuh sing horeng atuh teu pira jerona mah urap satengah piring lauk bandeng 2 keureut daging sakeureut endog dibelah 2 kararieu be endog amin eta ngaranna endog hiji dibelah 2 ieu atuh endog amin nangkara kieu sakitu eta torojol be assalamualaikum waalaikumsalam ih ceng aceng di putatnya atuh mohon iyo anak haji anu nya nya cager apa? Cager ibu, cager tuh, nu baheula. Ieu cenah hampura teu meunang naon. Ih, Masya Allah, sagala nganteuran. Masya Allah. Ayo geura diuk. Anak kasabaraha mana anak anu? Euy, cek bapana. Aya dulur sia ya. Tiputat. Tuh, nu baheula. Horeng nilai nganteuran mah eueuh naonan nilai bab dunya. Saeutik kejo doang, jauh urang ge boga eta kejo di imah. Pala hadirin sing horeng jelona ngadidik titah wauh jeung dulur ulah bentrok jeung dulur
mantak kuari teh loba nu teu alakur jeung dulur atuh eta akhirna jarang panggih ego anu timbul. Para hadirin wal hadirat tungtungna be gede adat eta teh akhlak takabur lain akhlak bener akhlak teh endah ulah diingu kadituna nurunkeun folongo ngawaris tolol teu akur akhirna panjang dulur kuat teu ribut ai barang der gelut ai horeng si anak si anu horeng nisan kene Masya Allah. Nah iyalah mantak cek Nabi sil man qata'aka sambungkan ku anjeun silaturahmi man qata'aka jalma nu megatkeun silaturahmi ka anjeun mantak ya contoh punten lain ngetakeun kuring keluarga Abah Haji Epi sabaraha tulis anak urang kuari apal anak incu urang betul apa tidak iya ngeunaheun pada ayu dulur wawuh bah kabeh jeung dulur teu boga duit urang penta ka nu mana bae oh ka dieu eueuh coba sih itu coba aku loba-loba teh mah dulur mata ke eta anak nu ngabadag kula saeutik tuh catatan tetangga kula 15 anakna di unggal kabupaten aya anak manehna di Tangerang aya di Rangkas di Paneglang di Serang di Cianjur di Bogor di Cikarang di Bekasi di Kampung Rambutan di Jakarta anak mah enak kabeh meni rame kamari ge jarah ka Banten 25 mobil betus ban mobilna telepon anak nu di Serang abah betus ban cenah teh angkeun ku anak nu di Serang mending loba boga anak mah anak 15 jeung minantu 30 tambah incu 84 bu eta ka imah kula mun lebaran kuat 130 genep atuh kula beak aku 10 dus bener kue 10 colobong rengsek ku keluarga saya eta kumaha eta kiai hewa atuh henteu ngan hendak bae saeutik atuh ngarengsekeun ya di mah kiai kuat brag-brag beres nek balik hayang dijampe 90 genep kuat code-code atuh aing dehidrasi meh beh diimpus jab kabiakan cidu mantak mending loba boga anak menghinahan boga anak loba mah nu peang nu jendol nu kuru nu hideung nu jangkung be aya kana lawang ben noto kayak ku jangkung nu pendek be aya dipoto pe teu beunang huluna deui ku pendek nu hideng be aya bae ngarendeng jeung sosistem doang di kakak ban atuh nu gandut be aya kana lawang be melag nu kuru be aya katiup angin be labuh aing heuh ngeunaheun boga anak loba mah nu putih nu kieu nu kitu anu bagur bae aya tuh doang tetangga kuring eta mun lebaran ngomong alhamdulillah cenah ji cenah ieu cenah mamang alhamdulillah cek kiai kudu loba anak horeng geus kolot mah anak mana risah tuh nyoesa di imah cenah ngan 2 doang nyuruh saja mah nu ka dieu nu ka ditu nu ka mana masyaallah eta mun lebaran alhamdulillah ji anu mangmelikeun sampingna bae anu mangmelikeun bajuna bae anu mangmelikeun dagingna bae anu mere duitna bae anu mangmelikeun beasna bae aya anu ngabeakeun bae aya cenah eta aya eta horeng ya anak macam-macam eta anak horeng guys ieu tujuan haul diantaranya silaturah sing balalager sing alalakur jeung dulur arakur jeung baraya alakur jeung tatangga hormat ka saluhureun karunya ka sahandapeun sabab kuari geus akhir zaman geus krisis akhlak manusia baik akhlak ka Allah maupun akhlak ka papada manusia terus ya atuh aja karak ge mulai encan nerangkeun eusi haul encan ieu mah karak tujuan nu kahiji silaturahmi kan lumayan sedangkan silaturahmi manjangkeun umur ngajembarkeun milik mamang ti imah diondang dar gegek bediuk deuleu salak geus beak cau geus rengse alhamdulillah wasilah silaturahmi hiji geus ulah baredegong ulah paego-ego ulah pacicing-cicing ulah pak kuat-kuat ayo aing mah sabira ge moal aing mah moal kudu nanya ja eta mah akhlak teu bener jadi Islam henteu kitu sil man qata'aka sambungkeun cek Nabi jalma anu megatkeun ka anjeun silaturahmi bere ku anjeun doakeun tatangga anjeun jeung dulur anjeun sanajan hewaeun ka anjeun
pan urang macan bisa eta aya jelema hewa ka urang yo aya jelema hewa ka urang teh kaciri ka haji hewana coba mamang pernah teu ngadoakeun bagus jawab jelema hewa ka urang wamprekan pokokna mah ka urang eta jiga nempo tai be coba bisa teu mamang ngadoakeun bagus jawab pugu kula ge heuh henek bae pugu mah padahal pala hadirin doa nu panggedena sodako nu pang bagusna sodako ka jalma nu hewa ka urang eta mah cenah jelema sodako ka jalma anu biasa sodako ka yatim sodako hade mah hade kan biasa bae tuh jajal sodako ka jalma nu heweun ka urang bisa tante coba aku lagi hendak bae pugu mah pugu saya teh hewa deh ke aing teu naon hese horeng paladri hiji tujuan haul silaturah ulah kebel-kebel haji bawi lah nantu kebel-kebel dua tujuan haul ya nu kadua tujuan haul mengingat yen urang ieu bakal maut kan gitu sehingga ala ayat eta dina Quran teh kullu nafsin dha'iqatul maut eta 3 kali eta dibulak-balik ku Allah geus maut ku yakin-yakina bakal maut KBG bakal maut atuh tapi lamun jelema geus boga amal soleh jelema teh geus boga bekal maut itu dirindukan hayang paeh eta atuh jelema nu geus boga amal soleh geus boga bekal mah jelema geus boga deposito mah sampeurkeuneun pala hadirin wal hadirat ja eta cenah ge jalma anu maut mah lir ibarat orok nu aya di jero beuteung kumaha kitu eta orok nu aya di jero beuteung begitu orok teh di jero beuteung cek orok Gusti abdi mak embung keluar di jero beuteung emak ngeunaheun di jero beuteung emak haneut kuring mah kadaharan ku Gusti Allah disadiakeun masyaallah kawasa Gusti Allah nyadiakeun rezeki hambana di jero beuteung padahal di jero beuteung padagang bubur padagang buras non bapana sok ngiriman gitu solo godor sekali-kali uduk taburas ka handap pernah atuh henteu sakapeung sok aya cenah bapana lol be ngolol troh be ngajampe balik deui be cenah ulah diperpanjang nu eta mah tapi eta cek orok teh hanet Gusti abdi mah di dieu embung abdi mah ka mamana cek orok ngan galibna kudu kaluar galibna kudu kaluar pan eta cenah ge reuneu ye galibna reuneu 9 bulan paling sakedeung reuneu sabaraha genep bul paling kebel reuneu 4 tahun aya kitu nu reuneu 4 tahun aya saha Imamuna Syafi'i radhiyallahu an dihamilkeun kudu jadi ibuna 4 tahun mantak bisi aya urang putat reuneu 1 tahun ibu-ibu can ngajuru ulah khawatir tungguan ke 2 tahun 2 tahun tadaikeun bijil bae ulah khawatir tungguan ke 3 tahun 3 tahun tadaikeun bijil bae tungguan ke 4 tahun tah lamun 4 tahun tadaikeun bijil bae bawa ka selaras bedah bisi-bisi mah jerona anak bedul 4 tahun can bijil keneh bae mah eta Imam Syafi'i mah cenah ge eta Haji Usep Imam Syafi'i mah ditanya ku ibuna di jero beuteung ibuna teh wali Imam Syafi'i na ge jawali nyahueun ieu anak teh bahan lalaki kasep bageut anak emak iraha aceng kaluar ti jero beuteung mah umuran 2 tahun tak keur dihamilkeun ku ibuna iraha kasep ieu aceng kaluar ti jero beuteung emak geus rindu lain teu sabar ieu emak ngandung aceng tapi emak teh geus rindu hayang ningali wajah aceng Imam Syafi'i jawab harita keneh di jero beuteung ibuna moal mak moal waka geura kaluar ti jero beuteung emak sebab abdi can beres menghafal Quran
Jadi Imam Syafi'i mah nalar Qur'ana ti jero beuteung ibuna. Rabbana Karim. Geus nalar Qur'an di jero beuteung. Kunaon urang putar tere modar. Kuliah pagejet bae. Ih, pohara. Borosot belahir ke alam dunia 4 tahun. Umuran 7 tahun langsung hafal Quran. Bari menguasai seluruh qiraat. Umuran 9 tahun. Katalar kitab Mu'atta. Karangan guruna Imam Malik. Masya Allah. 14 pan dikuasai oleh Imam Syafi'i. Umuran 12 tahun, wakila 15 tahun. Jadi mufti internasional. Ngebahas masalah. Kersare Imam Syafi'i mah. Pernah ziarah silaturahmi ka muridna. Tuh Imam Syafi'i gitu ego. Sanajan guru. Nyontohan ka urang, ulah ego. Silaturahmi ka murid ka Imam Ahmad bin Hambal. Sare Imam Syafi'i dijagaan ku Imam Ahmad bin Hambal. Secara santri kuari dak cenah kiai geus tinggalkeun yuk tolol pat santri kuari mah. Kiai molor ditinggalkeun lain dijagaan. Coba eta neuk salat subuh ke kot siling intip. Gubrak. Hoi, sobo. Cek kiaina. Sobo. Wuh, bro. Haru dong. Bari jumlah liur gimana? Ya kiaina mau ember. Balik deui kiaina ka ieu mah. Kiai ngintip na hordeng. Horeng santri ge ngintip dak geus eueuh tadi can kiai. Kot siling intip kiai murid jeung guru coba santri kuari mah. Tuh. Imam Syafi'i mah dijagaan ku murid ku Imam Ahmad bin Hambal. Teu sare Imam Ahmad bin Hambal ngajagaan sare guru. Di luar aya kotok koek ciak digebahkeun jadi bisi ngaganggu kana sare guru. Jajar santri kuari sorogan kiaina nunutan digetakan bepan. Bari kieu pandang sorogan matos dor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ngarenjak guruna. Buat guru disentakan jeung ku santri kuari. Ampun. Padahal bahala mah mana Imam Syafi'i kuat kitu ka guru. Imam Ahmad bin Hambal ku takzim. Ya Allah, Pak Bu. Ai barang hudang Imam Syafi'i. Kudu nama doa hudang hees tah kumaha teh? Heuy, doa hudang hees. Astagfirullahaladzim. Budak di ai molor ku barareu ki ai doana teu nyaho. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Sok nu kolot teh apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilain nuzur. Subuh ruang. Bala mah gitu. Mantak eta ngahudangan subuh mah emana ge pantes nu kolos teh. Nu ngaramah kurang paliger. Aya nu ngaramah pan eta teh tarhim. Ya arhamar rahimin irhamna. Nu ngora eta mah. Wa'afina wa'fu anna. Terus ka dituna jokol ge poho deui. Aya nu kolotna teh lo kitu. Ya hayyu ya qayyam la ilaha illa anta. Atuh anca-anca bae atuh nu hudang tungtungna. Tuh. Begitu hudang Imam Syafi'i. Ngusap banget. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek Imam Syafi'i. Imam Ahmad kaget muridna bin Hambal. Punten mama aya naon cenah? Mama ngimpen apa kumaha doang nu kaget? Sanes cenah Hambali. Tadi nuju bobo ku mama 127 masalah bab fikih, qiraat, hadis dibahas, dijawab kabeh keur sare. Wow. Lain otak urang teh mah. Rabbana Karim. Makana Imam Syafi'i nyarios. Yustahabbu indal qabri ayyu syai'in minal Qur'an. Cek Imam Syafi'i disunahkeun di luhur pakuburan
baik indung bapak urang nu geus teu aya atawa dulur urang yustahabu sunnah di luhuran pakuburan ayu syai'in minal Quran maca naon bae ayat tuh makana ulama gagah nyeun hadorot coba eta ku hebatna ulama ya ku gagahna ulama mata ulah sok sembarangan eta ulah sok neulean medsos kuari kalah siling ledek siling hina urang dibentrok-bentrokkeun sana untung dangdangan tungtungna urang geus goreng hate urang mah ulah ka bawa tuturkeun kiai lembur coba ieu kan bingung nu bodoh mah siling hujat siling anu ih nah kumaha tuh mana piconteun mana uswatun hasanah tuh lamun kiai na geus raribut lamun kiai na geus darderdor siling hujah paladidin atuh kumaha nu bodona laras gitu Masya Allah paladidin eta ulama ngarang kieu ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiramil Fatihah ayu syai'in minal Quran kunaon Fatihah sabab Fatihah mah jampe salat rata-rata jelema ararapal sanajan dadalek dogan helanan bener tak kejang kunaon Fatihah sabab ummul Quran saquran maknana dikumpulkan dina Fatihah Fatihah dikumpulkan dina bismillah dikumpulkan dina B na lapat bismillah maka B panjang sot gitu sadunya kumpul di dunia kabeh tuh bu pak kunaon al-Fatihah kan bararisa Fatihah mah cenah ulama embung Fatihah atuh mangga naon bae contoh kieu ai bisa mah ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa li baitil kiram al-baqarah kunaon ai begug mah kunaon ti alif lam mim sampai ke ditu wa ila hadrati jami' ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan ila hadrati khulafair rasyidin sayyidina Abi Bakrin wa sayyidina Umar wa sayyidina Utsman wa sayyidina Ali radhiyallahu anhum Al Imran dur baca doang nak ngariung sepi kabeh dunggal penting doang tuh iyalah hebatna ulama mantap kudu syukur di lembur urang aya kiai kudu syukur di lembur urang aya anu ngarti agama kudu syukur di lembur urang aya nu magahan Fatihah kudu syukur di lembur urang aya nu magahan parukunan alhamdulillah belah mana ieu masjidna masjid dia di belah mana kulon aya di dieu Jumatan poe naon bisi dia poe Salasa ji eta mun poe Jumat sok rame sisi jalan teh masjidna di jero sok rame eta mun poe Jumat beuh teu muat sampai di bagusan deui di gedean deui nya laju nek nanya kula eta mun wiridan Jumatna rame tah henteu komo ngatoharan mah atuh imam duaan be jeung karpet kolot-kolot tegap legara risin geus karolot ngilu wiri da ngejedog di dinya ka mana kitu atuh aja geus karolot geus tujuan haul nu kadua mengingat urang teh bakal kumaha kitu eta orokna jero beuteng kembali ya kula manek nyatakan riwayat bab maot supaya kaharti kula nyeun contoh teh eta orok teh pan embung kaluar ti jero beuteng ngan kulantaran kudu kaluar kalibna keluar borosot be doang tadi ta anakna Haji Bawi borosot diputat cek orok popanira horeng diputat mah leuwih lega aya jalan raya aya alpa aya pedagang nasgor Gusti
abdi embung balik deui ka jero beuteung indung abdi. Masya Allah, itu dasarnya kita mau bisa. Nah, jelema soleh nu boga amal, nah maot jaka bagi arendungan apa ya nu geus kolot ge ih kuat digogotong ka rumah sakit sari asi sari asa sari asuh hayang naon eta atuh hayang cager hayang hirup keneh bener sok dar bepae jelema boga amal soleh masuk liang kubur dilegakeun ku Allah kuburanana ti dieu ka Baitullah tuh tempat geus disediakeun didelekeun ku Gusti Allah mata kumaha brus masuk ke liang kubur malaikat rahmat ngajaremput dararatan saha anjeunnya kasepnya geulisnya seungit ieu kula teh salat anjeun baheula ari anjeun saha meuni seungit meuni geulis meuni kasep ieu kula ngaji Quran anjeun baheula teh ngaderes tuh dararatan nyelampeurkeun ari anjeun saha meuni ruhai ieu aing teh kuba masjid masjid teh aya kubana 5 nu leutik anakna 4 eta can dibangun jangan ngomongna eueuh bae dibangun tah saha anjeun aing marmer ari anjeun saha kasep ngan geuneuk aing mah semen ulah loba omong cenah ngomong eta kabeh eta ari siasanya kudunya hideung aing mah beusi lain si dayat jat ya Allah eta ngararomong aju sia cenah ka dieu naon tuh atuh ngabaturan anjeun jati ta Gusti Allah nah mantak aya dina eta teh tah anu budak sok nebakan terbang tanang ngaranna kitu teh kitu tah prok nan sia teh ngaranna teh ila aing ngaranna teh budak wari menaon nah lain ada jadi nan rawis nan tak nan rawis nah gitu terawis ulah diman bae batur karunya geus kolot terawis ulah marawis bae kumaha kitu eta pan aya eta sasolawatan ulah meunang prak bring brungna bae dalakan maknana ya nafsu tibi bil liqa ya ainu qarri a'yuna hadzal jamalul mustafa anwaruhu lahat lana da budak wari mah gitu ya nafsu hei awak-awakan tibi anjeun geura gawe bagus geura sesenangan lantaran anjeun rek papanggih ya ainu qarri ayuna hei pangbubungah mata anjeun teh geura bararunga geura sesenangan nek mau teh kitu tah hayang geura panggih jeung saha panggihna bungahna teh jarek panggih jeung saha jeung kakasih saha hadal jamalul mustafa rek panggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad geus moal inget ka pamajikan moal inget ka anak moal inget ka mobil moal inget ka naon lantaran da kapanggih jeung kabog nyeri moal dirasa lantaran nu dibayangkeun kabogohna hayang geura panggih jeung saha bibiliqona jeung saha hadal jamalul mustafa deka panggih jeung kangjengna matak jelema teh daek nyumbang muludan bloon tolol geblek atuh kumaha jangan ngandelkeun ibadah urang na pake nu mana ibadah lamun lain syariat Rasulullah jajak Nabi jelema masuk ke surga ku dua jalan hiji fa bi rahmatillah ku rahmat Allah cek Rasulullah nu kadua wa bi syafaati ku syafaat aing urang mah salat belang bentong coba ngaji teu pati ecreug maca Quran tilok aya bedek zikir tatangga modar hiji sakali baca sholawat aya petir doang naon arahkeun ieu urang hirup hayu coba
hadzal jamalul mustafa anwaruhu lahat lana. Aduh, nek papangi jeung jungjunan, nek papangi jeung kakasih. Pala hadirin, geus hayang geura panggih doang urang kieu bae. Contona urang teh boga kabogoh. Kabogoh teh di Singapura kuliah. Nah, urang mah di dieu kuliah. Kabogoh mah di Singap. Nah, maena ngudag es sabaraha tah? Ai es sabaraha kitu? Tilunya. Ai nu kaopat es mambo, es geprok mun gitunya. Kunaon eta Kabogoh teh ya? Kabogoh teh di Singapura, Bu. Masya Allah, begitu eta Kabogoh di Singapura teh geus 7 tahun kuliah nek balik. Neng sekarang insya Allah bulan depan pulang karena kuliah beres, ini mau di wisuda. Oh iya tah, iya. Tuh bulan tanggal berapa? Tanggal 10. Nah, waduh kuari karak tanggal hiji. Kuari karak tanggal iya hiji Desember contohnya. Oke balik namanya, kalau itu bulan hareup, tanggal 10 bulan hareup. Paling geus atoh. Terus saminggu deui dihabaran, Neng udah kuliah beres, alhamdulillah dapat gelar S3, SOS, padagi eta teh cenah. Di kamar mandi teh naon eta? Ngepel merenya. Tak alhamdulillah, kuari mah ye Neng teh. Sekarang mau pulang, tolong pulangnya minggu depan tolong dipapag. Oke, dipapag. Malum lah orang putat aya keneh bae Sundana lah, aya dipapag segala. Kumaha eta? Oke, papag. Minggu eta. Neng naik ke pesawat apa? Udah itu sih tiketnya udah booking. Pesawatnya Singapura. Gitu, aya maca Quran ma'ro kudu dijelaskeun, bahasa Inggris mah kudu disamarkeun. Apa gitu? Where eta teh endah. Where maki where? How are you? How are you? Pan gitu. How are you? Singapura, Malaysia, Tangkoraksia. Ini bahasa Inggris banyak. Nanti bahasa Inggris gitu. Atau gue lagi pernah lah setting bahasa Inggris. Naik kapal apa? Singapura Airlines, Boeing 77. Popo. Ya, oke. Kumaha eta? Poe Jumat ieu Kabogoh si kemod beulanan. Ngajak baturna Sarmin, min kades ya. Aing anter poe Minggu ka bandara. Tenang sia, Kabogoh aing datang lah. Lu bener oh. 7 tahun aing teu panggih. Aing langsung kawin pokona mah. 3 bulan 2 bulan moal deui kayak deui bisa kena gogodan. Der be. Poe teh poe Kamis tah. Aing tangan mobilnya nyarter ke bandara. Mobil naon sia? Ulah Sigra. Ulah Kalya nyeri hareuras tah mah. Innova. Bila perlu Zeniko. Kata mah nyoy cenah halimpu. Doang kamu puruk endog sebelah kerenah ge. Pohara ya orang putat. Bo akhirnya, no bener sih, pokoknya kau yang dibayar. Mahal ge bayar. Oke. Sia milunya. Oke. Berangkat. Lain berangkat menang tangges. Poe Jumat. Cek ibuna. Ceng. Mak pangbelikeun daging. Kebae mak poe Minggu. Tuh, poe Minggu. Kunaon ngomongna poe Minggu? Sabab inget kakak Bogoh ndak dijemput poe Kabogoh ndak datang na poe Minggu. Iya pikiran geus teu fokus. Mau di kamana sia? Minggu. Tuh, geus teu endah mana eta? Naon ngomongna kitu? Pikiran anak. Geus kakak Bogoh. Peladirin. Makana jelema anu sakaratul maut, masya Allah senyum, hadal jamalul Mustafa. Geus eueuh ka poho, eueuh ka isin, hayang panggih jeung junjunan alam. Kitu deui urang geus poho ka isin,
eta kabogona teh malam minggu dipanggil si Udin, si Abatuna, si Sarmin, cek si Kemod, min, siapa pilih saya? Aya, orang berangkat atau sisa. Hoi, sia nanaonan. Ya ka bandara mah 2 jam ti dieu mah. Ai ka Bogor sia mendarat jam berapa? Jam 9 esuk. Pokoknya orang penting bae tas salat Isya. Atuh sia nanaonan cenah. Tuturkeun bae aing. Pokoknya sia hayang naon bae di bandara tinggal ngomong. Pokoknya hayang naon bae ngomong bae kayak ngomong doang ieu. Ngomong doang. Begitu berangkat, datang ke bandara di dia jam 8 diputar. Datang ke bandara jam 10 polongo be. Cek aing sia ke bae sia tos salat subuh kaburu. Tolol sia nyiksa aing tungtungna. Enggak sia tong loba omong hayang naon ku ari sia. Mending ngopi yuk ke Starbucks cenah. Cek si Sarmin teh, "Hayu mod urang ngopi ke Starbucks." Ulah sia mahal tah mah. Mending itu di pinggir jalan tuh sebelah itu cenah. Tuntun mah ngopi kapal api di hayang ke Starbucks ge eueuh 10.000 deh be na gelas aqua teh ya. Ai mah hayang ngasan itu cenah roti anu weuy mahal. Itu bae tuh di ditu tuh gogodoh jeung bakwan. Tungtung nama puyang mena. Rokok siapa mana rokok? Tah rokok bose. Rokok cengkeh. Masya Allah, saya ngomong memang borok kali, tolol sia. Sudah bomong, kayak tenang balikan. Masya Allah, tedaek sare tungtung di jeram musola. Tehes, naon sababna, nuka bayang itu. Adan jam 3:30, jam 4 lewat 10 menit. Allah Akbar. Waktu ku gubrak si Sarmin ku si Kemot. Woi sia udah. Ku biasa gitu lok salat subuh manehna. Kunaon? Ka Bogor setelah datang. Beres salat subuh ya. Cek si Sarmin, mod atuh urang mending ngarap ka tukang KFC. Wah, uduk teungeunah si bisnis beuteung sia. Tuh neangan uduk bae di pinggir jalan itu tuh. Aing sarobe jeung diputat uduk biodah. Tuh. Begitu jam genep kayak aing neka ieu lah nanti akan ngaranna informasi. Mbak, mau tanya Singapore Airlines 77 Boeing 77 kapan mendarat? Jam 9. Oh ya, makasih ya. Ya. Jam 7, jam 8, setengah 9, jam 9 kurang seperempat, jam 9 kurang 5 menit, doang ketok ndogan. Jam 9 tepat, ting teng information. Information. Ai kapalan bahasa Inggrisna. Nek nanya kula aja. Kapalan bahasa Inggrisna. Information. Island Singapura to Jakarta Soekarno Hatta Boeing 77 City 77 eta. Tah. Mun 10 atuh sik. Alah aing bahasa Inggris sabodot teuing. Thank you very much begitu geus. Naon boy teh thank you very much. Terima kasih. Tepat. Jam 8 jam 9 lewat 10 telepon. Neng udah mendarat, baru celek. Oh iya. Dari malam, Masya Allah. Iya kan gimana, gak bisa tidur Neng. Oh iya. Sekarang di mana? Neng, ini baru diceplok. Exit, cepret, kan gitu, diceprot. Trek, oh iya. Sebelah mana? Neng lurus aja, pintu G, terus belok kede, cina. Nah, di situ ngajugug nangtung. Paneta kade lo ya di bandara mah ya kaca natenya. Kaca gede we kieu ya. Jauh ka dulu. Ai eta pan kadele, ai jelema pakai kadele, ai sawara eueuh, jauh. Oh, Neng. Eta salakina lalakina kabogona teu karasa lumpat. Ngudag naon? Ngudag saha? Ai jeger nabrak kaca nu kandel teh. Ngajungkel hulu zendol, lengan potong, Masya Allah huntu ompong. Waduh, getihan tetap. Waduh ya cek eta kabogona. Kenapa? Enggak apa-apa. Nyeri ngan moal karasa nyeri sadu di deuleu.
kabogo dicabut nyawa nyeri ngan moal nyeri aya nu di deuleu saha hadzal jamalul Mustafa leungit ka nyerina eueuh aya amaliyahna deuleu tuh masyaallah almarhum Abah Haji Epi maotna malam Jumat lin hah Ji poe Jumat jam jam seberapa? Jam 2, jam 5, asar. Di jam anu pae-pae Jumat mah atuh diheskeun bae. Kayak dihudangkeun tuh. Masya Allah, Rabbana Karim. Kos gitu. Horeng eta maot jalma nu boga amaliyah mah masya Allah. Alim Gusti, abdi balik deui ka jero beuteung indung cekarok. Alim Gusti cek jelema nu boga amal salat di jero kubur kudu balik deui ka alam dunia sebab di dunia mah capek kudu salat kudu bener kudu jujur boga ilmu kudu magahan boga harta banda kudu sedekah jadi pejabat kudu adil alim Gusti abdi kudu balik deui ka alam dunia sebab di dunia tempat capek arembungan nu geus boga amal soleh mah terkecuali nu boga amal jore lain papatah. Masya Allah. Kartos ya kartos. Nah guys, hawali mengingat. Urang bakal mah. Abah Haji Epi husnudzon. Aya. Diajikeun ku putra putrina. Dititah kabatur anu ngajikeun sarua bae. Nah, matak pentingna boga anak anu waladun soleh, waladun sabik. Anak anu ngabakti kanu jadi indung bapak pala hadirin iya kan hese nyetak anak soleh teh gat nah iya kieu teh urang hadir di dieu iya teh atuh nu gagah atuh lain anakna anak Abah Haji Epi nu gagah kok mau Haji Bawi ji teu gagah teu naon haji mah ieu nu gagah sah atuh almarhum bisa ngadidik orang, bisa merenahkan orang sampai kieu. Masya Allah, Rabbana Karim. Nah, iya, mengingat orang bakal maut. Benar, benar. Nah, guys, ista'iddu. Gera cawis-cawis, gera siap-siap. Jaeta mah hak iya. Jelema maut lain mawa amal, tapi dituturkan ku amal. Ai mawa mah orang dipilihan, ima jore, ima goreng, ulah dibawa. Nu mah bagus bawa, lamun mawa. Tapi maut mah dituturkan ku amalna. Melak cabe bakal jadi. Melak amal hade bakal dituturkan ku amal. Melak bonteng bakal jadi. Melak goreng bakal dituturkan ku amal. Itu bisa mungkin. Kalau hadirin. Makana cek Gusti Allah famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah sing sajalma nu nyieun amal kabagusan di alam dunia sanajan sagede liang jarum ku Allah bakal ditembongkeun jeung sing sajalma anu nyieun amal kagorengan di alam dunia ku Allah bakal ditembong. Makanya cek Rasul badiru bil a'malis salihati qabla an tusghilu wahai umat cek Rasulullah anjeun gegancangan gegeraan kudu gakancangan pabisa-bisa nyieun amal soleh wa ajjilu bit taubati qabla an tamutu anjeun kudu gagancangan geura tararobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tailah hadirin geus moga-moga urang persiapan bekal maut sabisa-bisa urang geura berbuat hade ka papada ka makhluk Allah terutami ka khaliq pal hadirin ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sakumaha geus diterangkeun ku guru-guru urang geus tujuan hal nu kadua mengingat urang oge bakal mah ujung-ujung nama jelema mah paeh pal hadirin tos haul nu kadua tujuanna mengingat maut terakhir geus ya seberapa itu ya
Jam 10. Oh, tadi jam 10 mereka bina-bina. Nah, terakhir ya. Tujuan haul eta birrul waliden. Bakti kanu jadi kolot. Ya, ayeuna sabab eta kolot mah teu uji-ujian jeung anak. Ayeuna kolot mah yang meuli sawah jeung anak, meuli mobil, meuli imah, meuli tanah. Itu dulu kolot mah meuli tanah 2 hektar tilek jeung anak. Hadirin aya anak aing nek meuli sawah 70 hektar jeung indung bapak aya anak nu kitu. Coba kolot mah eta coba bae ya Allah neuleun cuna ceng, aceng kunaon doang nu rada gering. Laleuleuh mak. Laleul aya kitu can dahar. Ai bapak sia ka mana? Gering. Ai emas sia sarua bae geus 2 poe nirisan. Aju can dahar ti isuk. Tacan ngalenyap hate indung mah. Bener? Pot ngingkik langsung ditiangkeun imahna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manaon? Aing hengki di ma aing sanyo modar. Padahal alasan. Guguruan ka dapur. Nanaon? Dibukakeun gerobog. Lomari kejo, nanaon? Ka goah ka bedaringan, beas acan. Nah kulkas, kosong. Cai herang bae kabeh. Ya Allah. Langsung balik deui indung mah. Nita adina ceng ka dia sia. Horeng ka kasia gering geus 2 poe. Masya Allah, dala ku sia tuh aing kaditu. Masya Allah, horeng gering geus 2 poe, manehna gering, pamajikanna gering. Amin. Abah Haji Adam dimyati moga-moga ku Allah dipaparin taufik hidayah, rajin ibadah, panjang umur anu barokah. Moal cenah ge mena aya nyandung mah moal ieu cek mena ge. Moga-moga orang ge sing dijadikan manusia nu rajin ibadah. Ya Allah, kembali tah. Coba eta. Indung mah kumaha coba. Ceng ka dia, ya bikin ku sia. Kana kakak sia tah duit 500.000. Beasna tuh kiriman 20 karung. 20 liter. Tah eta tempena, eta laukna, eta sayur. Indung mah sampai kadinya. Saya bandek nanya kula ya. Aya urang putat anu sok nongan dapur indung aya aya ngan milu nyiuk tengkorak sia eta mah. Ai cenah ja emak cenah boga keneh bare anyar atuh aya disiuk ku manehna. Jol deui anak nu kadua emak cenah kula ge heuh cenah ngasan bare anyar. Rengsek tanu kolot. Coba. Masya Allah. Indung mah coba. Anakna gering. 2 poe 2 peuting teu hees di rumah sakit. Kumaha ngomongna? Gusti, lamun ieu panyakit bisa dipindahkeun, pindahkeun bae mending kula nu gering daripada anak abdi nu gering. Tuh. Pepan ceurik anak dibawa ke rumah sakit, indung mah langsung ceurik bae. Anak urang kejang-kejang dibawa ke rumah sakit. Diobatan ku dokter. Alhamdulillah menang seminggu cager. Benar? Barang cager teh seuri indungna. Alhamdulillah pak anak urang cager. Guwuk be bapana ceurik. Kunaon bapak ceurik ti mana mayarna aing cenah. Mantak beda ceurik indung jeung bapak mah eta. Indung masuk ka hiji ceurikna bapak mah terakhir jak kudu dibayar eta. Kan bapak nu mayar eta. Untung aya BPJS be kuari mah. Ibu payahlah indung bapak. Masya Allah, Rabbana Karim. Ayeuna teh aya sok pala hadirin wal hadirat teh diayakeun lah haolna. Ya, urang teh ayakeun tah haol satahun sakali jeung indung bapak urang. Jeung indung bapak urang. Ulang ukur batur, ukur kamampu urang. Atuh ukur be. Contoh boga anak 3. Beres haolan. Pan kieu ceuk Nabi. Ma'ala ahadikum idza arada ayyata saddaqa bi sadaqatin tatawwu'an ayyaj'alaha liwalidayhi fayakuna ajruha liwalidayhi. Tepati-pati aya hiji jalma di antara anjeun kabehan ngayakeun sedekah haol benggeus indung bapana nu geus teu aya
Masya Allah. Kumeta ganjaran anak. Ganjaran sodako mah tekudu Allahumma ausil. Allahumma ausil mah Quran jeung doa jeung zikir jeung tahlil jeung tahmid. Sodako mah atuh geus be. Kumeta fayakuna ajruha liwalidayhi, maka eta ganjaran anak kabeh jeung indung bapana. Contoh, ieu kuari misalkan ya Ibu Haji jeung putra-putra almarhum nyieun baskom teh berkat nyieun 500 contoh. Baju nyieun amun nanuna nyieun itu pokona mah contohna kieu beakna 100 juta behelanan. Kumaha eta ganjaranana? Maka fayakuna ajruha liwalidayhi, lamun keluarga almarhum saepna 100 juta sedekahna, maka ganjaran jeung almarhum 100 juta, Ibu Hajina 100 juta. Ari jeung anak-anak nu ngayakeun walahu mithlu ujurihima min ghairi ayyan qussa min ujurihima sayun. Walahu pikeun istrina, walahu pikeun anak incuna, walahu pikeun minantuna mithlu ujurihima, ganjaran seperti indung bapana bae. Tuh teu dikurangan sagede kuman-kuman geus lamun anak ngayakeun haul bapa beak 100 juta sanu dia haulan abahna contohna jeung ibuna, maka abahna 100 juta ibuna 100 juta anakna nu ngayakeun 100 juta 100 juta 100 juta 100 juta. Walahum mithlu ujurihima min ghairi ayyan qussa. Kumaha cenah tatanggana nyumbang manteu ngan milu mantuan ngan milu nyatu 4 kali atuh henteu teu sakitu tah mah henteu. Eta mah anak genep di bawah kabeh ieu milu nyatu. Tuh walahu. Geus kakolot mah ulah hook. Ulah hook. Ukur ka mampu urang balik ti dieu. Masyaallah. Atoheun. Ai kitu eta kolot urang di dunia ngadoakeun keur hirup. Geus maot masih kena ngadoakeun. Ieu urang kuari ya. Kula bisa kieu doain indung bapak kula jeung guru-guru kula. Ustad Abdullah Fikri bisa kieu doain nunggu bapana jeung doa guru-guruna. Yo, Kiai Haji Usep istiqomah kuari doa ibu bapana, doa guru-guruna. Masya Allah. Awas para hadirin hadirat. Urang usaha cenah hayang maju, wapak besia sagede anggel. Ai makom indung bapa diantep teu dijarahan. Moal mempan sia wapakna ge. Tah, wapak nu asli mah indung bapa, jarahan makomna. Kumaha cenah abdi mah teu bisa. Atuh panggil ustad jaloba nu ngalalanggur. Gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuat ieu makom bapak geus 30 tahun teu dijarahan. Kuat poho deui. La ilaha illallah kasantap pena kasandingan tungtungna. Waduh. Ajuna maena jeung adina balik di Kaputat cicingna ditu di Bekasi meureung di mana boa. Balik Kaputat. Beja ka mamangna, mang, ai makom abah kula belah mana teu nyaho geus poho deui ceuk kakana, eta kakana geblek deui. Ka makom adi teu nyaho. Waduh, asana mah baru di itu cenah di makom gede. Teangan ku anakna. Kak cenah jabeula mah ieu bapa makomna di dieu kuari eueuh ka mana pindah kitu cenah teu bebeja deui pindah. Ih tolol deui nya. Pira aku jeung makom pindah teu bebeja. Akhirna kumaha? Ngan asana cenah baheula cirina tangkal berenuk ja. Orang yang tangkal berenuk dipindahkan ku bangun kebo. Karena pager. Ya iya cina ya gede iya. Iya gak masalah. Pager kuat di jarahan pager. Jarah kuat hareupeun pager tuh kira-kira. Ai ku tilok jarah. Zarah. Teu bisa urang zarah. Atuh panggil ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang ka dieu. Kitunya. Sahabat eta mah ustad nu ngalalanggur. Ayeuna waduh tat keur peuting mah kula ngimpi. Ngimpi naon? Ngimpi dicekek. Ku saha? Ku abah kula bumbuan ku ustad mangpang-mangpong. Bener mah kudu jarah. Mata getan. Waduh, ieu awak kula ngagibik doangna nuturkeun ieu bapak ieu. Kitu kena bodoh mah teh percayaan ieu. Geus manehna kudu jarah. Mata kita yang diantar, di mana komna di itu, ayo. Engke lah cak ustad dia. Sebab iya jarah bagi-bagi.
kuari mah paketan soalnya. Lain eta bae lain voucher bae. Lain pulsa bae nu paketan, jarang paketan. Ai maksudna kumaha tad? Nya aya paket murah, aya paket sedang, aya paket mahal. Ai kitu, aya paket murah sakumaha kitu? Paket murah mah kulhu 3, palak binasi hiji biasa puji 11. Doa robana atina. Ai paket sedang mah kulhuna 11, pujina 33. Doa rada sedang. Ai paket komplit eta mah make Yasin. Yasin kulhu 33, Yasin sakali kulhu 33, puji 150. Doa lojor. Cek ka majikanana. Waduh. Ai paket murah sabaraha kitu tad? Gope 500.000. Paket sedang 1 juta. Paket komplit 2 juta. Nges Pak, paket nu murah, nu penting udah dicekek belanan orang ieu cenah. Cek ka majikan, "Oh, cenah saya kitu mah." Jarah, Pak. Langsung Ustaz nangge. Atuh yang paket murah ieu. Saya ngaran Ibu. Oh dah. Oh. Ayo bapana? Odi. Oh nya. Keluarga O meureun. Ila antaratul Fatihah. Fatihah. Ahad la ilaha illallah la ilaha illallah. Amin. Alhamdulillah alamin. Guys. Tad sakedeung amat pan paket murah. Oh. Teu lain deui. Ai paket komplit pan ustaz ge kuat mau susur segala. Tasbih kuat kilo golotrak. Kuat nyusupan. Hadarata ge lain deui ya. Ila hadratin nabiyil mustafa. Ini Haji Bawi teman ini. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. Kok calangap ta Ustaz? Bae, ya sudah gitu. Wa ilaihi turja'un. Baik, kulo lagi muja la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Paket komplit, la ilaha illallah, paket komplit. Bo, anggus be. Atuh 2 juta ya, Pak. Geus kabayang bae teh. Kitu aja usah beda. Atuh kumaha? Teu bisa cenah Mamang, ulah cara nurutan kolot baheula jarah. Assalamualaikum, makolot salageur. Hampurannya jarang nong atuh kumaha susah mah teh doakeun ieu incu kabeh. Sing loba duit, sing baru ka mobil, kayak sering nongna ka dieu. Sakitu bae nya, yuk assalamualaikum, talolol pan eta jarah. Teu maca naon. Eta akibat bodoh. Hei. Ayakeun haolna zarahan. Ngayakeun haul urang teu mampu ya doang kieu mah doang Ibu Haji mah doang putra-putri almarhumah ya teu mampu. Atuh nguji ka mampu urang. Atuh nya boga anak 3, Kak. Aya naon balik ti dieu ya. Beuh kula mah nyeredet ngadenge Ki Jamal tadi ceramah. Kula mah kasinggung. Mun sesersetan hate kula. Atuh kunaon tuh sia? Atuh pacena abah pan can dihaolan geus 7 tahun. Bogo heuh. Ieu mah tadi ge masyaallah. Balik cenah tidinya kuat hayang dahar acan di mah jauhna naon. Temarin mah jauhna naon ieu sia atuh tayang dahar lah. Anjo kumaha tuh sia ieu? Atuh pugu ka kanu kolot. Cek adina nu bungsu geus kula nyieun 30 baskom. Besek. Tah, cek nu bungsu. Cek nu adina deui cek kakana dan nu kadua. Tenang, aing boga rezeki 40. Geus sabaraha tah? 30 jeung 40 sabaraha? 70. Cek adi-adina nu 2 ai kakak ieu cikal bara. Tak aing mah hiji bae cukup. Ih tolol eta anak nu cikal deui nya. Geus tenang ti aing urusan amplop kiai aing nu ngatur. Pan urangan 70 cedekeun masyarakat di Butat loba. Geus selen bae. Ngondangna ulah diumumkeun. Pilihan ku sia ustadna saurang bae. Baskom ti aing cek kakana. Jeung amplopna panggil Haji. RT nu diondang, teh ka sia, pangondangkeun masyarakat 70-an bae aing dek kaol. Pan satikeun amat. Ih, sia deui. Pusak ieu kamampuan anak. Atuh kumaha tuh?
Pokoknya siang ngondang harewos bae, mau motor siapa pakai helm ngondang nage. Bisa ditanya sih masyarakat kemana sih ya. Berangkat aja ngadengna jam berapa? Setengah genap dek maghrib. Bisa kanyahoan. Berangkat nanti. Assalamualaikum. Aja ke ngerokok bieu. Salam enak. Diondang ngaolan. Kusaha? Mang Anu. Jam berapa? Setengah genap. Aing makarak adanya cenah ngariung setengah genap. Ih, udah lo omong kan 70 baskom. Oh, itu. Datang tuh wayana Ustad ka imah Mang Anu na make motor make helm misi ditanya ke masyarakat. Ah, siap. Berangkat Ustad. Kok langsung bablas ke dapur motornya ke ditu. Waktu itu tuh pancing hordeng nak bisa kanyawan. Cukup mah tuh ya cenah 70-an. Anggas 70-an. Langsung Ilah hadir Fatihah amin ulah rasain mau jenah la ilaha illallah pokoknya mah doang orai hos doang soang ngan 70 beres ngariung amin trong dur maghrib cari cing beda jero imah kumaha urang keluarna ya mau berangkat pasti mau ditanya ieu kuat kabeh disamunikeun disumputkeun di dian samping atau doang nu burut belah lumpang karariu doang keuyeub minggir kabeh mau berkat apa artinya ukur ka mampu sebab ketika tepung tahun Masya Allah datang ya sodako almarhum sodako urang ya kuari ya ka almarhum sodako ibu hajina sodako putra putrina kumaha eta pala hadirin hadirat kumaha Masya Allah iya almarhum ngadoa geus indung bapa mah ulah ninggi dunia di alam barzah ge masih ngadoakeun mun kadenge ku urang Abah Haji pikir ngomong kieu ku ari ngadoana ya mun kadenge ku urang dibuka hijab ku Allah Allahumma gfir liman nawwara qabrana wa basyirhum bil jannah kama basyarna biha. Ya Allah Gusti ampurakeun pamajikan abdi ampurakeun anak minantu abdi ampurakeun encu-incu abdi liman nawwara qabrana jalma nu geus daangan kuburan abdi ku sodakohna wa basyirhum bil jannah bubungah Gusti aranjeunna ku surga Gusti kama basyarna biha saperti bungahna abdi ku sodakohna kurang kumaha kolot di dunia ngadoakeun di akhirat masih keneh awas ya putra putri almarhum aya keneh ya mah haji hiji deui hormati sayangi bisi kaduhung geus eueuh mah ija indung mah pohara ka anak teh sagala jeung anak tapi kadang-kadang pala hadirin hadirat coba ya indung mah kieu ya urang di jalan mak ieu keur di jalan hayang naon tuh ayang anggur asem dah ayang naon martabaknya naon martabak darayang pan masuk bagi martabak ieu cenah nan ngara kacang hejo teh embuk rayang balik-balik bae beulikeun bae eta martabak sabab geus balik mah sia geus datang geus mana martabak tadi cenah emang ngomong embung ge aing tadi kuari mah hayang tah kolot awas eta kakolot wapak nu asli kolot terang teu urang dia karena ustad nuker viral di Jawa nuker masyhur kuari Gus Ikdam ngaranna terang teu jamaahna rame teu sakitu mah halanan anjeunna hirupna mulia Masya Allah kula silaturahmi ka hiji kiai moal dibejakeun kiai nama hiji pasantrena rapih muridna sedeng terus naon ngaranna anjeun kahirupanna tenang ya Allah atuh dunyana alhamdulillah hidupnya sederhana tapi pohara tapi tamuna rame nu silaturahmi biasa naon kula ge silaturahmi begitu rame antri dari mana sampean saya Banten mau doa perlu apa mau ijazah mau minta sholawat mau minta mohon maaf cek ulah kiai yang namanya wiridan sama di Banten di Jawa di mana sama satu sholawat 2 Quran 3 hizib sarua cek ulah kabeh tapi saya terus anda kesini mau apa
saya pengen silaturahmi. Yang kedua mau bertanya sama Anda. Sebab kiai nak sapantar jeung kula. Apa pekerjaan yang sampean laksanakan? Bukan wirid, tapi pekerjaan. Waduh, cok mana ieu mah kudu ngomong obat mata. Aya. Kajero. Tamu baralik, dipanggil kajero. Masya Allah. Para hadirin. Saya ini punya orang tua, Kiai. Oh iya. Saya kalau punya rezeki, enggak saya buka. Sebelum orang tua saya dulu yang ambil. Masya Allah. Sekarang ini, cek mana enak. Dulu saya suka dapat rezeki, habis ceramah, saya dikasih amplop sama panitia atau sama sebul bed. Saya enggak berani buka itu uang, kecuali dibuka oleh orang tua saya. Dan saya sedikasihnya sama orang tua. Ayah nu ngiriman bolu, daging, bubuan. Saya tidak berani makan. Kecuali saya serahin dulu kepada kedua orang tua saya. Masya Allah, Rabbana Karim. Eta kuring nangis. Pala hadirin. Rabbana Karim. Laju kumaha. Sekarang, nih, orang tua saya udah meninggal. Nyeselnya saya luar biasa, padahal bakti. Dan saya mau jalan, nggak mau jalan kecuali saya salam dulu sama orang tua saya. Cukup saya baca Fatihah. Dan saya pulang dari manapun, habis keluar dari rumah, habis kondangan, habis silaturahmi, saya tidak berani masuk ke rumah saya kecuali saya salam dulu kepada kedua orang tua saya ke makomnya. Munasabah, cekulah ampun, lamun geus kieu mah. Ternyata ialah orang tua. Gus Ikdam itu meratukan orang tuanya. Baheula ayah Habib Umar di Cipayung, Bogor. Oh, wali gagah. Pagawean ngagagandong indungna bae. Indungna kuat menang nempel kana taneuh. Masya Allah. Rabbana Karim. Geus, lamun urang hayang boga ilmu, ngaji. Mun urang hayang boga dunia, usaha. Mun hayang urang boga manfaat ilmu maupun naon bae, istiqomah. Mun hayang boga mulia, ngahidmah. Moal timbul kemuliaan seseorang lamun teu ngahidmah hadirin. Mantak dina ilmu thariqah, syarat berthariqah kudu ngahidmah kanu jadi guru. Moal bisa pala hadirin. Tembus wusul tanpa ngahidmah kanu jadi guru dina perthariqahan. Urang hayang berkah, indung bapak urang. Abah urang geus eueuh, ibu urang. Pala hadirin wal hadirat, Rabbana Karim. Ibu urang misalkan geus eueuh, aya abah urang, hormati pala hadirin sabab indung bapak kumaha kitu. Du'aul walid liwaladihi kadu'ail anbiya li ummatihi. Doanya kedua orang tua kepada anaknya bagaikan doanya Nabi kepada umat dina pada wajah diijabah. Endongan tuh ku anjeun Sultan Banten, endongan Syekh Mansuruddin Cikaduan, zarahan tuh Mbah Priuk, zarahan Abuya Cilongok, zarahan mana bae tamah. Tapi lamun ngantepkeun indung bapak, mohon maaf, sekalipun doa wali tidak akan tembus ke arasnya Allah, nyangsang di tengah-tengah lantaran kehalangan ku doa indung bapak. Masya Allah. Moal mulia. Urang bijil di indung bapak, anu ngabiayan indung bapak, betul apa tidak? Kiai tak abuya tak bijil mati indung bapak lain tina batang kalapa. Bener tak? Nah, moal kabalas indung bapak jasana. Dibere duit cenah kurang 1 miliar, eueuh moal kabalas. Dibere cenah kurang dibelikeun mobil, moal kabalas. Coba eta. Indung mah hoi. Ya Allah, eta nyiram. Majikan kula mun nyiram. Kunaon sih Mi? Harenak, pasakan. Kieu be. Eta keur ngandung eta 3 bulan, geus kieu bae. Kunaon Mi? Abi eta cenah make minyak seungit, harenak. Kieu. Tapi eta ibu-ibu eueuh nu nyiram kieu. Kunaon? Duit 500 juta. Harenak aya nu kitu eueuh eta. Aya we ta ibu-ibu nu keur nyiram harenak kana duit aya.
aweh mun mau duit leutik perkara karanak cenah mun mau duit leutik tah indung muka sampai kadinya moal bisa ngabales jasain tengah penting coba aduh mana nirisan anak kayang nyusu kumaha salakina makerek beh tibra bener bayangkeun coba indung urang ngajuru ngaluarkeun urang Rabbana Karim kadang-kadang urang lalaki mah pan kelepus beh ngerokok indung sia geus bijil cenah kitu doang pada lalaki mah tapi ibu-ibu ya Allah nyawa nu dikorbankeun munasabah al jannatu tahta aqdamil ummahat surga ada di telapak kaki ibu pohara ieu hadis eta cek Kangjeng Rasul artinya kita harus memuliakan kepada ibu derajatmu 3 tingkat dibanding abah ulah ayah baik atau 3 tingkat derajat nage geus mun mere duit ka bapa 100.000 ka indung mah kudu 300.000 akur ibu-ibu tuh jurig duit mah akur cenah ieu pan lebah dia ieu geus wayahna ibu urang aya keneh hormati karunya komo ya lamun jelema munasabah eta kiai ku mulia-mulia teuing aya wiridan biasa bae cekula kiai wiridan kiai saya punya kiai punya saya pun punya wiridan kiai suka hatam Quran saya pun jarang-jarang hatam Quran kiai baca sholawat saya pun baca sholawat kiai baca hizib saya pun baca hizib tapi saya belum bisa apa yang dikerjakan oleh kiai setiap balik di mana baik datang ka makom abah na jeung ibuna lamun keur hirup keneh assalamualaikum abah ibu cager doakeun abdi muah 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 oh para hadirin didahar ku indung dibere ku anak bapak dibere ku anak sanajan mampu indung bapak masya Allah dibere tepira kejo padang tepira kan kejo padang didahar ku indung Gusti abdi ge kabeuli teh kejo padang tapi nuhun Gusti teh geus nenden kepedulian dina anak abdi aduh sakieu luar biasa nuhun Gusti kurucud indung cimatana sedih ridho masya Allah bunga cerik bunga ridho gulusur 10 malaikat rahmat ngadoakeun ke anak nu model kitu Rabbana Karim berbaktilah kepada kedua orang tua masya Allah Rabbana Karim aduh Gusti kata ibu kula geus eueuh geus 4 tahun aya abah kula maot ta ibu kula nang 10 poe dikawinkeun deui ku kula atuh kumaha baji 10 poe kawinkeun nu kenal ya kawinkeun aing ih kami teh bisa ngurusan kawinkeun deui nang genep bulan bisa deui kawinkeun deui ku kula kawinnya banyak kawin deui mana yang nyurang kawin aing orang-orang orang kolot aing kawin ku ari jeung 40 tahun rada anteng jakori mah eta tuh gitu tah geus hormati indung bak ingetkeun patokanana birru walidikum tabirrukum abnaukum ya berbaktilah kepada kedua orang tua engke anak urang bakal bakti ka urang hartosnya nah guys ya awal tujuanna 3 hiji urang silaturahmi 2 mengingat maut 3 birrul walidain kartos nah meungpeung aya keneh ya putra putri almarhum sadayana hormati ibu urang kasihani sayangi tanya naon kahayangna naon pangabeukina insyaallah langit molongpong rahmat Allah molongpong lauhil mahfuz muka moal ngagembok cerit indung bapak kula macana bodoh lain ahli ibadah woi temempan ke kabatur ka anakna malabatan doa wali nyangsang tuh dongeng ku jurej kumaha kitu ku jurej ahli ibadah isu penting ibadah baik digerokeun ku indungna jurej ka dieu naam umi ana fil ibadah hampura umi cenah ceki jurej kula mah keur ibadah eta sapoe ibadah baik ai indungna tadi celuk-celuk dibere fitnah ku Allah Subhanahu wa taala pan dituding zina pan apa artinya? Ketika orang tua kita tersakiti hatinya, mohon maaf hadirin, nutup rahmat Allah. Pala hadirin, jarah kamu kom wali mana baik, mual mempan karamat wali kecuali minta doa jeung ridho indung bab. Sakitu anu kapiatur muga-muga aya manfaatna. Muga-muga urang kabehan sing termasuk manusia anu bakti ka indung bapa.
manusia anu rajin ibadah, manusia anu bisa urang teh nempatkeun diri supaya urang ieu sadayana menang rahmat jeung ridha Allah Subhanahu wa taala. Almarhum di alam barzah, mugi-mugi ya Allah kenging rahmati Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu haji sareng putra-putrina, mugi-mugi ku Allah dipanjangkeun umurna, dijembarkeun milik rezekina, dijantenkeun dzurriatan thayyibah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudhnibin wa ya muqila atharatil athirin irham abdaka Haji Epi bin Haji Salimah dzal khataril azim wal muslimina kullahum ajma'in waj'alna wa iyyahu minal akhyaril marzuqin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa nawwir dharihahu wa kafir an sayyi'atihi. Allahumma ij'al qabrahu raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al kitabahu fi 'illiyyin waktubhu 'indaka minal muhsinin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allahumma ij'al dzurriyyatihi min ibadikas salihin was salihat min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wa ahlid dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma afrighis sabra ala zawjatihi wa ala auladihi wa ala ahlihi sabran jamila bijahi sayyidil mustafa. Allahumma sallimna min kulli afatid dunya wa adzabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma ij'al hadhihi al-qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ghaniyatan mardiyatan 'indaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.